aing meuli tahu isi. Terus isina mantan. Kamari aing numpak kuda. Terus kudana hamil. Kamari aing meuli TV. Terus nu datangna radio. Kamari urang nyikat gigi. Terus makena sikat WC. Kamari aing labuh tina sapeda. Terus sapedana nu lewe. Kamari urang naik mobil. Terus make helm. Kamari aing ka material. Terus beli sangu konek. Kamari aing meuli beas. Jerona semen. Kamari urang ngahurungkeun kipas angin. Urang nu meterna. Kamari mantan aing kawin. Aing nu ngabiayaan. Kamari aing ka Alfamart. Terus bijina ti Indomart. Kamari aing panggih jeung si Vanessa. Terus ku aing tawar 80.000.